Assalamualaikum lur, papenak jeung ohangnya. Cek aing oge Persib mah da. Ah, geus anjing moal kaelehkeun Persib mah. Hese coba eta dana euy kuat pupurudulan kitu nya. Heuh deuk dikumahakeun deui urang teh nya geus we lamun geus juara Persib mah geus juara Persib teu kudu aya nu tek-tek bengek nu kararitu. Nu penting mah urang teh hiji lautan biru bro. Lautan biru nya cek ohang oge. Aing peuting paseseret panya teh heueuh ngilu pawai kitu euy. Da eueuh duit jeung motor teu boga teh. Nya geus we paseseret jeung pamajikan silih gebugan. Eueuh deui bos. Heueuh da silih seret teh hareupeun TV we aing nepikeun ka dek dibeubeutkeun TV ku bakat atoh eta Persib juara ah. Nempo si Ciro, nempo ah nu lainna oge si Beckham eta nyium piala, aduh aing nyium gelas tapi aing bangga eta ka Persib heuh. Sakitu oge lah geus merjuangkeun anu edan-edanan keur Jawa Barat jeung bobotoh jeung Viking lah anjing pokona mah cing sararehat ka bobotoh jeung ka Viking nya. Urang meriahkeun ieu poe ayeuna nya. Yuk ah urang ge deuk indit ngan hanjakal we aduh bagian gawe aduh. Sok didoakeun cing salalamet tah lur ah urang dorkeun lur nya. Assalamualaikum.